cing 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 caring cing pageh kancing sarik set pageh ikat. Kapara seniman mewah seniwati atuh di dieu hayu urang sami-sami rojok. Idas tahar tatahar cing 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 aduh tong dikejat-kejat gitu neng ah. Aduh Gusti Nu Agung, ampun. Tongeng-tongeng gitu. Ini pala laur nih ngalina ge ah. Gue merek narik. Sambil ulang kenalkan anu tadi emah Neng Amel, anu iya Neng Cika. Cika Racak iya nama. Panjang nama. Aduh leles liat kulan anu iya mana hakiye nya. Halo? Aduh ketik kene guys. Nepangkeun Neng Cika ieu ti panon. Alah. Aduh. Aduh Gusti Nu Agung. Nah.
Bapak Ibu maklum masih keneh anom. Jadi rentet nar ada kurang. Balik. Aduh. Wilujeng sumping. Alah. Iya. Wakil. Awas. Bapak Ajat. Ya Allah semalam. Allah Gusti nu Agung Gusti Allah ya. Hatur nuhun Bapak, hatur nuhun Ibu. Kalau sore nak ya, hari kokolat mah. Hari panganten ayah gitu. Panganten ayah tuh, panganten ya. Tepang sono yang di tepangan kamu panganten mangga. Masih. Bade dialihkan kamu panganten mau mana? Aturan apa? Aduh. Iya. Wah. Ai senior mah kieu, senior mah. Ya salah sawios wayang anu pang sisi nak tadi ditambut. Wayang anu pang sisi nak tong ditinggal ageng nak tapi bulet nak. Bulet awak awak awak. Tinggali nari nagera tong tarik teing neng elak bilih ngegebruk. Serangan ku tenopi anu mana bingana tanya hingga dina sawah tos kaciri sok ha oh lo ha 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 oh guys nengla cereng pangan-panganten manawi sarang aucu tea anu bagi. Bener cek urang oge 8 kilo skala liter ieu mah 8,3
raya kitu cenah ieu teh ning ami di suasana teu acan panas cenah teh teh menawi teu acan panas tadi ti penari istri gantos ayeuna urang penari pamaget nyanak sim kuring oge penari pamaget mah hehehe lain salam ti Binjai lain salam ti Binjai wae ieu mah siap. Dodi payun ngahaturkeun duh ieu lagu tepang sona sakitu we maneh mah joget wakulan di panggung seni dungdungan batempang di panggung seni haturan yang gak kena aduh bisaan gitu namanya tesoek gitu eh tebang sono patepang sama sedeng mang nono patepang di panggung panggung seni iya mang patepang di panggung seni bapak tepang sana. Aduh bisa. Bisa pajarkan tuh bisa orang mah. Suara cina macam. Suara kaulah cina menawi ke pengantin ade. Ngaturkan tepang sana kapihatur. Ade una anu bagi. wajah nyeritu ur kasepuhan di payun manawi bade majeng diantos ibu bapak dei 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 wae oh
Wilujeng sumping kati pemerintahan setempat kapan api gaduh suweng nahan dipongkokan kapan abdi gerep baluweng aduh hatur nuhun.